Pusing aing ye, perbaruseng. Ngojek selalu disaingi, ngojek selalu disaingi. Kumaha ya? Kumaha ya? Sige, aing nyaho. Sia, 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 beri nyaho ka aing. Buka solusi tuh. Dukun. Dukun. Oh, Mang dukun bisa mere eta ka aing. Hah? Bisa. Bisa. Lancar saya gitu mah. Alah. Tapi nu balik heula lah. Saya ngajodoh di dieu nya. Bener teh ide sia teh rah. Rada bagus tah. Kemana, Mang? Atuh nyokot duit RT calo. Mun ka dukun kudu make duit, kudu make duit ayeuna mah ja. Kudu make duit sebab duit mah sebab duit. Ki bae make duit. Kan sudah di ditu, di WC, di kebon mantep, kudu kudu cer bae. Geus lah, ini balik. Nyokot duitnya. Kenapa itu ojek karena balik segala. Kenapa calo? Wah, ayo bahan ya. Beda ini. Jangan tengah. Berbedain. Power Ranger. Gede punya anak buah ge, tengaruh mah. Eh, naon teh? Teh ngagerokeun aing kan? Henteu. Gak sok bohong. Jangan ngagerokeun aing, aing geus belanak ditipuan bae yo. Jujur. Serius. Lahan bae sia. Henteu. Serius. Heuh. Gua sok bohong bae aing geus belanak ye geura yo. Ah, diajaran ku aing. Lecet diajar ku aing yo. Hah? Oke. Ih, pan sia malah nang tangan aing. Ulah sok nang tangan aing bae ge jelema mah. Hah? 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 Lah sok tuman ge jelema mah. Lamun boga duit sok ngagerok-gerokeun aing. Aing mah ambe naon bok situ. Aing capek bohongan bae. Tinggal pacet. Benga. Tinggal bae. Awas ya, sekali deui. Ih, ih di depan. Jangan ada di dieu. Puas aing. Wah, bocah. Bocah, bocah. Kenapa sendiri, Jak? Angkatnya calon. Ah, sila namplokan malah gede-gede. Kocak bae lah. Ah. Curang sia, gandeng, gandeng. Naon teh Power Ranger? Ih, aneh. Ih. Wih. Isi barang bisa. Wih, si kunaon RT. Kunaon sia kunaon? Itu Saha? Ranger. Tadi udah nabrak aing tuh, Power Ranger tuh. Wih, sia baru ngalaga ka nyana, ngalaga. Itu. Ulah sok salah galadan sia jeung nyana mah. Ih, galak nyana mah. Kos-bosna, cecek. Sini ulah dirasa lah. Yuk, anter aing mana anter aing yuk. Ayo. Yuk. Bukan. Ini yang kayak begini juga bermanfaat ini. Kos kumaha deui sih, Bu? Ini aku contohin ya. Siap-siap. Nah, tarik. Kakinya ke sana. Nah, tarik yang kencang. Terus. Enggeus, modar aing ieu. Oh, enggaknya Bu ya? Ya udah. Hampura tuh, Bu. Hampura, Bu, hampuranya, Bu. Aduh, mual aing ya. Gimana sih kamu? Kekencengan. Ya udah tuh, Bu, hampuranya. Ya udah tuh, sekarang kamu kan itu tadi emang niatnya buat kamu, cuma nyontoin doang. Udah gantian. Ayo. Tahan ya, tarik napas, tarik napas. Bu. 1, 2, 3. Aduh, Bu, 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 kegencet, Bu, ya genjur ya. Aduh, aduh, aduh. Enggak, ini mah enggak kenceng loh. Ya, udah cukup. Gimana? Enakan kan? Ngeunah naon, ngeunah bohong sia. Ih, bukannya terima kasih udah aku bikin sehat. Nu aya urang gelenjur ya. Ya, dijamin kamu mah bakal sehat, kuat. Soalnya itu manfaatnya emang bagus banget. Aku kan pernah belajar gitu loh. Pernah diceritain gitu. Banyak penjelasannya itu bagus Mang, banget. Hayang ka mana? Heeh, Mang, kemarana? Ka dukun, Neng. Ke dukun. Kan aing dokter. Ke dokter aja. Saha nu gering? Bunga amat aing. Buru, buru. Tapi saya disuntik mati, nyen mah loba boga eta doang, nyen mah suntik mati doang. Biar anak aing dipaehan jangan. Panjadah sia Bang Ha. Bubur bulan sayang tawon. Bubur bulan. Punten, Mang. Ya, Ilu mangga. diuk. Ya, mangga. Bahan ya. Kemana, Neng? Ulin be, Mang. Niis. Neng, deket urang mah Maltis, Neng. Hanet. Ih, edan merennya. Wih, sabar. Cek urang sampai di dieu. Niis, Mang. Isi di dieu. Atuh jero kulkas lah yang tiis mah. Ih, taruas atuh, Mang, awak aing di jarak kulkas mah. Ih, bener tuh jelema. Coba eta saha eta datang seri bae. Ih, Teu nyaho ieu, Mang, warga dieu kosna edan. Edan. Wah, masalah perlu ditanya ya. Lo, orang tanya di Medan mah. Ayo. Soalnya lu Pakong teh sok nembus. Yuk, ayo. Mang, kenapa Mang? Karya. Pandir. Mang, ulah seri bae, Mang. Urang nanya yo. Kas bandreng kita sungut ah. Nya kecoa. Naon? Atuh nanya be. Jawab tapi nanya. Iya, tuh. Ngaran dukun mana dukun? Aya. Dukun mah nu manjur mah. Berarti tuduhkeun. Di mana? Di mana? Tuh belah hareup. Atuh heueuh, tuh urang nyaho hareup, atuh urang tukang urang aditu deui. Oh. Ayo tadi itu tuh belah hareup. Jeung naon sih sia nanyakeun dukun, Mang? Lo, bejaan ulah siapa? Ulah garung. Oh, bener ya, ulah ulah. Atuh Mang, geus anter Mang. Ayo. Ih, ditanyanya malah ngalihin. Cicing siapa? Ayo urang anter. Yuk. Geus cing di dieu, aya deuk Isma nya. Urang kamu bae. Lalu. Jadah doangan aing teu diajakan. Besna sia ku aing. Tuh jogetnya tuh. Ya deket. Assalamualaikum. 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 Mang, cicing bese babudak Mang. Henteu teu budeg, nya emang kieu. Iya itu itu. Ih, urang belah dieu ih. Itu lo kerja. Naik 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 naik. Naik keluar lo. Nek naon sia kadarieu? Ih, kepo kos mantan. Oh, oh. Bah. Bah, tamu tuh. Ulah beureum bae. Ke bintit. Aing mah geus nyaho sia datang, maksud tujuan sia ka dieu. Nyaho apa nanya? Sial amat sih dukun. Kajeun. Nya memang kitu. Ieu dukun kos ieu lamun aya budak kocak mah. Beak, bocecet digebugan ya. Digebugan. Gebugan bocecet mah. Pengaruh bocecet mah ka dukun ge. Gebug terus ieu mah. Sia nek ngadukun apa nek ngagosip, benga. Wih, lo. Urang disebut benga lo. Oh nya lo. Kumaha ieu dukun? Kumaha lo? Urang bener-bener nanya ka dieu lo. Dek ngadukun ka nyana, minta tolong. Sabar be, sabar. Nek naon ka dieu? Geura omongkeun, kabro leungit. Leungit. Atuh lamun leungit mah aing kudu kalapor ka polisi. Pas budak leutik ka leungit diculik bureun. Eta ngaranna leungit. Kan sih malah sorry. Kes lain serius, bae lain serius. Lucu tuh, nyelu banget sia kos panci. Geus lah, urang ngomong bae lah. Badukun. Urang ye dek menta ka dinya, menta dek saingan ngojek. Di Irfan ye, saingan urang Irfan. Nyana teh sok lalu ngaganggu urang bae. Tah urang hayang menang lancar dirinya tah, lancar. Jadi sewa teh ke urang bae, Mbah. Mbah, Mbah. Wih, lo. Menyana hitut lo dukuna. Wih, masih ieu dukun hitut tan sih. Nah, ya urang Program langsung hitut gitu. Urang mah dibawa ka dieu. Aing lain hitut, beuteung aing mules dan hayang ngising. Ah, kumaha bae dukun. Geus segera jawab ya. Tadi eta jimatna supaya urang menang eta bae tah. Sewaan sewaan geura mana jimat ya? Tuh cokot di handapeun tangga kayu gede. Mang. Leungit bau hitut sih, Mang. Nao, bau kieu. Ayo buru-buru lah. Ayo, lo. Jangan di kayu tanggal gede. Ayo. Di mana Mang? Di mana kayu? Tuh di ditu. Di ditu. Halo, tinggal di sini. Ayo leungit sih, Pan. Mana Pan depan? Tuh, ada hancur tuh tanah Pan. Woi, curut. Saya ngojek karya jeung calo tuh, lempang. Tuh, tadi mah katanya mau nyariin dukun. Dukun. Waduh, Pan. Bebas, Pan. Pan, tangannya, Pan. Pan, sebenarnya teu meunang, Pan. Eta musyrik. Oh, musyrik. Soalnya teh ngadoakan Allah ada. Aduh, teu meunang. Di Islam teh. Setahu. Soto soto sia. Lagi melihara tuyul mah. Heeh. Pan sia tuyul boncel. Banget sia, bena. Aing jelema yeuh. Geus lah cicing cicing itu enggak. Aing ngilu atuh. Geus lah cemang, ribet. Pelit banget sih. Ih, dari tadi. Mang, jauh tuh, Mang. Iya, geus deket. Ya, iya Mang, tangkal yo. Oh, iya doang. Iya, tangkal. Geus itu teangan yeuh, teangan. Ayo teangan. Untuk pasukannya di mana? Nu ada pusakana yeuh. Tuh, teangan lo. Ayo. Ini monyong kieu yeuh bener yeuh tangkalan yeuh. Bolong deui tah. Ini nih. Masih itu lu buku-buku bae. Taian sia, bukan tai ke sia. Tai. Itu tiang tuh, tuh lubang eta tah, jero rotong eta. Eta. Ayo lubang tai. Lah, ngajeun lah. Eh, sorry. Itu kenal sih, Mang. Terusnya kenangan sesuatu. Terus ge ah kadegeun. Oh, oh. Geus. Kos tanya kenangan jibat pan. Masih sana ayo. Hah. Ayo. Ayo. Pasti ada kena. Udah tuh udah. Kenal. Siapa dia? Kamu kenalan. Ih, harus. Setengah kok, setengah kok. Mang, Mang. Ini naon sih nu ngandui? Cicing sia eta eta pelar aing. Buset, nu gede nyui. Cicing. Geus rasakeun dirasakeun. Embung. Haneu teu pan, haneu teu? Mang, aing gak melepas yuk. Lah, bisa bae sia. Moal. Paling geureuneuh doang sia. Oh, sing ada gitu. Ngadenge. Mang, ada gitu, Mang. Ngadenge urang ge. Suara naon? Ya penghuni Mang. Oh, meureun. Kunaon? Teu kunaon gegep kitu? Lo. Lepak nyata. Makan lagi pan ho. Ulah sok dukun-dukun ho. Aduh, sok dukan dukun, dukan dukun musyrik sia tah.